Karami Allahumma salli wa barik. Nembe mah di luhur teh lampu, di luhur nyorot, di gigir nyorot, meuni juga hayam negeri kuring teh. Ngesang panas, asli panas. Nu 1 menit 2 menit batu karo, itu 10 menit batu karo. Cobian geura ibu jalin dulu aya. Tasnya urang ngaosna dari punten sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Adab-adaban ngaos. Hiji kedah caket. 2 kedah bari bunga. Ulah jamadud. Sanajan. Rek anu lagi hutang. Komo diudag-udag. Bang Emok. Ngaos mah kedah bunga. Ku Allah diuningakeun ngaos teh fadl jeung rahmat ti Gusti. Ari penging fadl jeung rahmat kedah fal yafrahu Allah kita ngajar bau wae. Abdi teh kapengaruh ku putra Pak Haji nu Bekori, masyaallah sudah ganteng tampan kayak Habib lagi. Wajahnya sudah tidak seperti Jamanis, produk Jamanis ya kayak Ustadz Jalil ini gitu. Ini kok tampangnya kayak wong Arab, kalau wong Yamani gitu loh. Saya nggak nyangka dibanding kakaknya Kang Latif jauh. Karena Kang Dokter Latif tuh, oh ada ya, Kang Dokter Latif tuh my best friend. See, he is very kindly, very friendly. Ya, dia orang baik bagiku dan aku akan terus berbuat baik kepadanya. Insya. Ngaos teh kedah bari bung. Sidanan Nabi, sidanan Nabi, sidanan sing tarik pemuda. Nabi Sidi Muhammad Amin Qutbi Habibin Nabi Syekh Jailani Habibin. Allahumma salli wa sallim. Gini ya, saya mau cerita. Baca sholawat itu sampean mau pakai langgam apapun boleh. Ibu ngaos sholawat merek make nada apapun boleh, karena nada tidak ada yang kafir, tidak ada yang mukmin. Leres. Ayat dan nada kafir. Tidak ayat. Yang ada nada yang suka dipakai orang kafir. Mantap dina Islam teu kenging tasabuh nyarupaan bangsa kafir. Hari itu mana ada silahkan, maka ada ilmu arud di pesantren. Nu teu meunang mah sholawat maca dilagamkeun ngangge lagu trio macam teh. Lho kok sampean sholawat kayak dangdut. Sholawatullah so iwak peye. Lho sampean sholawat. Lho kok baca sholawat kayak di gereja. Sholatullah. Ini contoh. Kalau baca Quran nggak boleh pakai lagam apapun kecuali lagam yang sudah diijma oleh ulama dengan qiraat sabahnya, ada bayati, ada bayan, ada nahwan, ada sikah, ada sobah dan seterusnya. Setuju? Wihri. Jadi Kangjeng Nabi manamina meme lahir ka dunia geus diwauhkeun ku Allah ku para nabi-nabi Allah. Jalma harita geus apaleun bakal aya jenengan Ahmad sebagai nabi akhir. Namina teh dina Quran Ahmad. Kadieuna engke ku akina di sian jenengan Muhammad. Punten Bu, ai jenengan Nabi asa berhiji. Hah? Ari eta sok sholawat badar pan jenengan Nabi wungkul. Salatullah salamullah ala toha ala si eta jenengan Nabi. Sareng bismillahirrahmanirrahim. Dina kita anu disusun ku Sayyidi Abi Abdillah Muhammad bin Sulaiman Al-Jazuli rahmatullah alaihi ngarana Dalailul Khairat disarahan ku kitab Matoliul Masarrat halaman 78 cetakan kedua
cetakan anyar nyautin di halaman sabaraha. Karena mohon maaf, saya ini nggak bisa tidur kalau nggak baca buku. Saya bisa 4-3 jam, saya senang baca, apapun saya baca. Masya Allah. Umat Islam tuh mesti rajin baca jurnal, baca takrib, baca informasi tentang kesehatan, itu mesti dibaca. Bu, jenengan Nabi, kesarang jenengan Nabi. Sur pisan. Ayat 200 hiji. Bahkan sapalina 202. Geuning seueur-seueur teuing. Nuduhkeun kana mulyana nu dipaparin jenengan. Kasratul asma tadullu ala syarafil musamma. Banyaknya nama menunjukkan mulianya yang diberi nama. Abdi lahir ka dunya brol kupun bapak di Pandeglang Banten punten, tapi ada orang Pandeglang sumutna ge rada kasar. Dari Banten mah istri awewe aya ge bikang kabeh. Daging kotok taina tai kotok jujur di Banten mah. Teuing ti mana mimitina disasik aya dagingna daging ayam aya taina tai kotok didakwa sia di akhirat ku kotok di teangan geura. Cek kotok neunah ku gorengna ka aing. Jadi punten poin bahasa nangkin air kasar nih punya hampuraeun abdi mah hampuraeun. Da sumutna ti pabrik tos kieu. Tapi dijamin orang Banten kasar omongan, lembut hatinya. Hayang nama gitu. Tos. Ibu jenengan Nabi teh seueur abdi wae brol ka dunya kupun bapa sunat 7 dinten paling telat dinamian jeung diekahan. Upami nami kedah Ismul Karim kedah Musaid. Upami eka keur nebus tulang. Lamun jalma teu diekahan biasana geubis alih teh babari potong tulang. Mata anu sok babari pateuh tulang taroskeun diekahan henteu. Pamitra cenah abdi mah geus dewasa kolot teh teu mampu nikahan ayeuna geus kolot rek nikahan pas dina idulahan nameunang mayunkeun eka bahkan idulahan wayahna payunkeun we kurban sebab eka meunang nias tina kurban. Wa yuqisu jeung niaskeun para ulama al aqiqata kana aqiqah niaskeun kana kurban. Malah kurban mah ibu urang mah tiba lagi ahli kurban. Naon kurban urang areng jeung tusuk sate. Ieu we nyanggakeun ka Pak Haji mencit jeung putrana urang mah mudah-mudahan teu keresek ini ganti mana. Saur Ibnu Abbas barang saur Ibnu Abbas. Teu boga-boga teuing mah. Bener-bener teka beli. Eka kurban ku hayang jago we. Pencit ajak tuang tetangga tetap menang ganjaran. Ieu mah nya teka beuli ngadaguan gantinya nih tibatur. Sebab hakikat kurban eka melatih pengorbanan seseorang. Insya Nami abdi begitu bro kadunya Miftahfuz bukan Pak Ijo. Saya 97 umur sekian 30 tahun lebih saya dinikahkan oleh guru saya di Tasik. Abdi 30 lebih, istri saya waktu itu 16 masuk 17. It's very still young. I'm old. Saya lebih tua dari istri saya dan itu pun awalnya pun bojo nolak. Lo saya jujur karena aing geus kolot. Uang Banten wis tua santri nggak punya dunia. Saya masuk Tasik hanya baju dua potong saya. Nggak bawa apa-apa saya. Miskin. Ngomong siapa? Lalu karunya sia can jelas masa depan. Wow. Itu. Eta tukang ngaji mantek ngarana. Nyelok tiri bebeskeun ti dieu. Ngarana dilalah aksian. Dilaksia teh cek tukang mantek nisbatu alfa di dilmani khamsatun aqsamin bila nisani kana turun tasat bertahala kullu istiratu atu tarabih. Allahu akbar. Itu insya Allah. Ayo takbir FPI gua. Abdi mah teu warantun gitu. Teu warantun. Tos. Abdi tos gaduh putra ayeuna pun bojo geuning ka ieu can eling. Anak saya 5, jujur 5. Dan mohon doa yang satu sekarang di Pontianak ngajar tahfidz Quran.
pesantren tahbidnya di Banten, dan alhamdulillah bukan takabur, di Abuya di Banten dia menghafal Quran hanya 2 bulan kurang 4 hari. Padahal tadinya basicnya nang sorok di Jawa Timur. Saya sedang mencari calon menantu sekarang. Calon menantu saya nggak perlu anak orang kaya, nggak perlu nggak perlu syaratnya kata Jamul Jawa. Jadi kedah nyuhun karena kapan nembong sama kang jeung laki. Insya barang abdi geus boga anak dilandi we ku babaturan Abu Haikal. Da boga anak Haikal, untung teu Abu Gosok. Kok mulamun Abu Jandai. Ini kami tuh. Eta namina landih kunyah. Engke aya deui dina ilmu Arabiah mah ibu aya ngaran asli, aya landih kunyah, aya laqab landihan. Wasman atawa kunyatan wa laqaba wa akhiran da insi wa huswahiba ismun yu'ayyinul musamma mutlaqo alamahu kajak bari niko nalbiah. Abdi teh ibu dilandih mah ku rencangan sanes miftah pauji sanes mif sanes paoj. Abdi teh dilandih ku rencangan nuju asana uyah mah abdi teh Iwan Palos. Kabeungeut jangan. Pak Ustad kenging teu ngalandih rencangan si buleud si hideung. Sok aya nya nu kitu. Sareng ngalandih. Kulandihan awon. Asal nu dilandihna. Ridhoeun teu mantak dosa. Ngan ukur makruh. Jika ngadahar peuteui beurang-beurang. Kenging ngalandih. Si buleud si hideung asal nu dilandihna ngan lamun teu ridhoeun doakan hartos. Kangjeng Nabi ibu saha cenah? Kangjeng Nabi tidak ada satupun manusia di dunia ini yang punya nama lebih banyak ketimbang Rasulullah. So Adolf Hitler ngaran aslina saha? Nyaon teu? Geus tong Adolf Hitler jauh teh natunya ieu karena baca buku pisan, ketik ensiklopedia tuh. Siapa sampai teh karablu. Awas jangan dia di santri sekarang nggak rajin baca buku, Anda akan ditinggalkan rumah. Dan teu bisa di akhir zaman ini ngajar. Umat hari ini sudah kritis dengan cina saya ngerti nak itu. Jadi para ustadz calon santri harus mengistifadah, jangan tabu. Nanya ke dokter, nanya ke insinyur, nanya ke sarjana, nanya kepada orang-orang yang berpengalaman supaya ilmu kitab kuning yang lebih hebat itu menjadi nampak kehebatannya karena gaya bahasamu yang hebat. Amin ya rabbal. Jadi geus teu usum deui santri teh dilandih buduk we tiba-tiba. Keur mah buduk, awak dekil, caludi. Popeah cimeuting. Itu harus dirubah kesan itu. Amin ya rabbal. Barang bismillahirrahmanirrahim. Tidak ada satupun nama yang melebihi mulianya nama Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tidak ada nama yang lebih banyak dan mulia isinya kecuali namanya beliau Rasulullah Sallallahu. Ya Rasulullah, dzikruka shifaa'un lana. Ya Rasulullah, ismuka nurun lana. Ya Rasulullah, ismuka nurun lana. Ayo bergembira dengan nama Nabi.
jamil sidnan bi wa jamil qamarun. Lu tarik. Qamarun wa jamil wa jamil sidanan wa jamil ngan nepi ka wa jamil talaga tiba heulangan ka wa jamil wae paling lebetan wa omon. Alhamdulillah. Ibu nyanyi mah ngalagu aya bosenna aya beakna. Komo penyanyi dangdut nu belah dieu. Nyieun lagu teh mabok. Beres. Nyieun lagu teh cinta samalam. Salah kitu balik-balik di beja-beja jadi Bang Toyib. Beres. Enggak ada yang abadi lagu itu. Kalaupun agak berlangsung lama masa tayangnya, karena penyanyi dan pencipta lagunya memiliki moral dan tanggung jawab kepada agama dan bangsa. Laras? Lagu-lagu kadia mah tua bulan, rame, trending, leungit, tapi lagu kapungkur cobi. Karena nu ngarang jeung nyanyi make moral, make akhlak, make tanggung jawab moral. Laras? Mari menyusut seroja bunga seroja hiasan sanggul remaja putri eta teh eusina teh syair papatah supaya budak parawan bisa nyieun kue saroja sok da enggak moal mungkin nyanyi mari menyusun saroja bari mabok laras insaf lawan nusya jika dirimu sing tarik sholawat tamat nyanyi tamat salatullah salam ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah tawassalna enggak serobah oktav kena minor kena nggak catat kosa bareng Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Ternyata nu uninga bakal aya nabi akhir zaman lain urang Bani Israel wungkul para dukun kahin-kahin di Arab nyarahun bakal aya nabi akhir zaman di bejaan ku bangsa jin khodamna sabab memeh Nur Muhammad lungsur ka dunia jin bisa ka langit ngintip berita langit tuluy dibejakeun ka dukun saprak Nur Muhammad min asabi at-tahirina ila arhami at-tahirati sindak dina patuangan Sayyidah Aminah binti Wahb jin teu bisa naik ke arah langit dijaga ku malaikat berita ieu ku raja jin ditepikeun ka seorang dukun nu panghebatna dia mama ngarana Zarqa ngarana Nini Zarqa malampir dikasih tahu sama jinnya. Maka hati-hati kalau anda ketemu orang yang pura-pura seolah-olah dia dianggap supernatural, dia dianggap wih orang hebat,
jero imah urang aya anu si eta jalma teh pernah nyaba ka urang kaya bentuk muka sapah lengku sifat lihi bilar lainna bareng kasap muka sapa muka tetenjoan eta aya dua hiji anu hak keur makom darajat musahadah wali-wali Allah dua tina ladang ngamuhit dibantu kujin sihir istiqdamat hati-hati datang kalau gitu ieu mah jelema pintar cuma tina gelas ge bisa ninyo hati-hati bahkan orang-orang mukasafah lamun disarioskeun ka anjeunna dia menolak untuk menerima almarhum al-maghfurlah al-alim al-arif billah ama Ishaq Farid Cintawana murid ama Sujai Kudang getih lungsuran ti Cihandeung. Satu waktu ada muridnya ulama besar minangtu Abah Ruhiyat Cipasung namina Kiai Ali Imran al-Maghfurlah al-Alim Kiai Imran berangkat ke Mekah. Sampai di Mekah di Masjid Haram ngobrol jeung guru nanti Cintawana padahal Syekhuna Cintawana aya di lembur menuju ke Mekah. Beberapa hari bertemu di masjid. Selesai 2 hari ketemu ruas Syekhuna Baitul Arqam Majalaya kepok da guru aing teh guru teh teu angkat ka Mekah aya di lembur ngagedur mana ada ceuriknya ku guru aing teh waliullah saurajeuna wih di Mekah buru-buru saatos di bumi berangkat nepangan ka guru sareng ka sepuh di Cipasung ka Cintawana lebet ka Cintawana tepang jeung almarhum nembe ge nyarios kieu bari nguningakeun tepang di Mekah akang apaan abdi teh almarhum langsung ka dapur subhanallah apalagi kalau bicara ama Kurdi Sukarane Singaparna bicara ama Jarnuji Pasir Bogor bicara ama Abuya Malik Tanjung ama Sayuti Kerete ama Dahlan ama Gunung Yuda ama Ruhiyat Bantar Gedang ama Najmuddin Condong ama ajengan ulama-ulama besar Cilenga sampai kemudian pada era tahun 2000-an tahun 1900-an kita mengenal ada buah ajengan Khair Afandi yang luar biasa kita mengenal ada mama ajengan Manis sama Samsudin di Manis kita mengenal banyak ulama-ulama hebat terlebih tahun 1800 di Cimanggu. Ya dulur-dulur orang Ciawi baheula mah ti Karawang ti Banten ngabring ka Jamanis lagi. Jamanis murid Syekhuna Cimanggu perintis pertama 1800. Karena jujur kakak saya Mama Kiai Haji Obay Hasan Basri Walid Karawang sahabat dari Wah Ajengan Abbas Al-Maghfurah dan saya pernah dekat dengan Wah Ajengan Abbas. Mudah-mudahan Wah Ajengan Abbas dirahmat. Ya Allah beliau tawadu zuhud hafal ribuan syair ilmu balaghah tapi tawadu. Mudah-mudahan pesantren yang ditinggal beliau ada yang menguruskan oleh anak cucu. Ya Rabbal Alamin. Cimanggu itu ulama besar Pak. Memeh Bijil Cipasung, memeh mana-mana Cimanggu. Cimanggu lungsur kamurina ama sepuh Jamanis Bunut. Tidak ada Kerawang Bekasi Banten yang tidak kenal nama Bunut Jamanis. Ratusan kiai dicetak dari Jamanis seolah-olah cek orang Banten. Sia lamun teu ngaji ka Jamanis Tasikmalaya. Sia moal ngarti usul fikih, sia moal ngarti ilmu mantek, sia moal ngarti ilmu balaghah. Hayo ngaji ka Jamanis. Subhanallah Jamanis para sepuh. Mudah-mudahan diantaranya guru Jamanis diantaranya menantunya Mama Kiai Zainal Abidin bin Zakaria punya anak-anaknya guru saya. Anaknya adalah orang muda, umur muda tapi alim, al-faqih. Beliau menantu dari cucu Bantar Gedang Kiai Asif Jeni Arif bin Mama Zainal Abidin. Sudah mensarahi 4 kitab. Sudah Munayyirin disarahan, Rahbiyah disarahan, Jurmiyah disarahan, Sorok disarahan, teras dinapan dina masalah isdina masalah basmalah nasta'in sarah kitab Dahlan yang Risal dari Amal Gentul disarahan Kuputra ti Jamanis ayeuna nuju nyarahan Alfiyah. Doakeun nembe salapan kolak 10 halaman disarahan. Itu amanat almarhum Mang Asep Dudung kepada beliau. Saur Mang Ajengan Asep Dudung alok nasep titip alpiah jaga. Beliau sudah mensarah kitab itu sekarang. Doakan beliau mudah-mudahan sehat.
Jadi Jamanis teh Pak produk ulama bageula teh condong aja ka Jamanis. Akang sadang Riyadul Alfiyah cengi diasuh lami ngaos di Jamanis. Al jauhar panjalu abring-abringan di Panjalu di Panumbangan ratusan bageula ngaji ka Jamanis. Saya sekarang bersyukur Jamanis ada Ustadz Deni menantu. Punya pondok pesantren meskipun modern tetap membawa siar Islam bunga kenapa? Di sebelah Bentas masih ada sepuh kita doakan amat Jawa mudah-mudahan Allah panjang. Allah berikan beliau afiat, as-sihah wal afiat. Pak, apa aja jujur abdi keun lamun tos daya ulang. Keun. Fitnah tos di mana-mana. Umat Islam keur diadu domba kolot eueuh. Rek ka mana urang tatanya. Nu aya bijil model nu karari anu tingkat ilmuna rendah, akhlakna rendah, pengetahuannya rendah. Saya khawatir umat Islam diadu domba semakin parah. Nauzubillah summa nauzubillah min. Masya Allah. Baheula mah ilmu teh ayana di dieu lebeutna teh di Tasik Utara sebab aya Syekh Abdul Qadir. Syekh Abdul Qadir Cihanut gaduh turunan namina Eyang Said. Eyang Said dikawinkeun ka putrana Eyang Mas di Gentur. Akhir dua putri antarana dua pamegat putrana Ama Ahmad Muhammad Ahmad Satibi sareng Ama Qurtubi ulama besar sampai Jabal Qubais mengenal beliau. Nu saumur hirup nepi ka ayeuna teu aya fotoana. Ama Gentur gaduh murid di antarana walaupun tabaruk murid tapi dianggap kawan namina Ama tu Bagus Bakri leluhur kami di Sempur disebut Ama Sempur Ama Zakaria Rende. Ama Gentur ke gaduh murid Mama Inayatullah Inayatullah Warudoyong Ayah Inayatullah berkembang sampai sekarang Wardayani. Mama Gentur gaduh murid terakhir jenengan Mama Tanah Mama Inayatullah gaduh murid namina Ama Tanah baru kamari tinggalkan mau jadi sanad tersambung ke Ama Gentur di Banten dugi ka Sukabumi Cianjur Bogor. Gentur kawitna Geding Ciawi. Mana fakta? Mana faktanya kalau Ciawi Tasik Utara tidak gudang ulama? Dulu gudang ulama. Mudah-mudahan tinggal witan Rajab dugi ka Kabupaten Seueur numara santren. Amin ya rabbal. Betapa mulia dulu dengar nama Jamanis ini. Palih dia nasa alin aya Ama Izuddin Calincing. Saya belum lama berkunjung ke sana. Subhanallah sedih. Mudah-mudahan Ama Izuddin dibaca Quran. Sengaja saya ceritakan ini bahwa orang Tasik hebat. Saya 3 bulan sebelum A.A. Badru Warudoyong meninggal dunia saya ke Warudoyong. Satu-satunya pesantren salafiyah tanpa speaker. A.A. Badru matuh saumur hirup, matuh nyimpen sendal di tempat puluhan tahun ini. Tiap maghrib 40 kali balik yasin teuleun direk. Bojona di rumah sakit bade ngalayat bade ningali bojona pas jadwal aya ngawruh nampi tamu matuh beneh maghrib sareng jam 11.12 matuh saumur. Badru nyarios ka simkuring ngobrol jang gudang ilmu malain di dieu madahan di dieu malain tangkal akar nama asli nama Tasik sadayana di Ciawi yakni Ama Syekh Abdul Qadir Cihanut nu gaduh putra Ama Satibi jeung Ama Qurtubi. Mudah-mudahan keturunan Gentur nu getihna asli di Ciawi Allah berkahkan. Amin. Teueun wani mugar makam Syekh Abdul Muhyi kecuali Noh bin Mama Satibi. Direncangan ku kakasihna anu nyaah ka dipikanya aku Noh anjeunna leuwih cinta ka Noh lamina Aang Suhada Cikorowo. Subhanallah. Nah, Kiai di Tasik Utara tara ajol-ajolan kahareup tiba. Tara ormaseun, tara paparteu ngaji, terus tiba heula nyata Kiai. Kurun ayeuna nu aya keneh, mangajengan akik di Tanembong. Urang doakeun mudah-mudahan anjeun serang. Saya mendengar cerita beliau setiap Jumat baca Jamul Jawami meskipun dalam kursi roda. Ya Allah. Dan orang-orang Kiai Tasik Utara tika pungkur tara ajol-ajolan hayang kahar. Ngaulang jog-jog alhamdulillah subhan Wang Sule ibunya pas mudah-mudah orang Fatihah dua kuat sing kuring al-Fatihah. Allahumma la tu'adzibhum bihaqqi Muhammadin wa ali Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Ibu ternyata dukun di arah pahala. Di antawis dukun nu masyhur harita rajana dukun ibu ketua dukun nate ngaranna teh Zarqa. Ieu teh Nini Jarko teh ibu ketua umumna dukun. Teras we musyawarah nasional. Dia mamah diulem pimpinan-pimpinan dukun di tiap daerah musyawarah. Cek Nini Jarko saria rek ngatep wae, saria hayang modar, haria hayang ditumpas, keke cenah mah aya naon ieu teh mah ujug-ujug ambak-ambakan ih sia mah teh hari dong, sia mah teh nyawa. Yeuh urang teh bakal ditumpas, urang teh bakal ruksak, urang teh bakal modar. Aya naon mah? Yeuh nabi akhir zaman bakal dilahirkeun ka dunia sakedeung ulah ceuting wae sia. Ieu bahaya, kudu di babat di bahaya bila perlu paehan di jalan tol gitu. Sarang si dukun sepakat ngutus ketuana Mak Jarko dibekelan emas rek maluru saha awewe nu ngandung nabi akhir zaman. Targetnya dipaehan. Saya dina kitab Syi'rul Hisab. Jadi nabi mah Pak di kandungan kan harus dipaehan. Loh kok Anda cengeng baru berjuang segitu saja sudah berhenti? Loh kok Anda perotinan berhenti? Loh Anda ceramah saja cengeng karena tidak dikasih honor besar jadi pundung? Loh karena ngaji nggak dikasih makan.